Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, wa man ya'mal su'an aw yadlim nafsah summa yastaghfiruna Allah yajidillah tawwabar rahimah. Innallaha la yuhibbul zalimin. Shadaqallahul azim. Basna dilikeun urang ngaos salit teh nya teh keng seueur-seueur ngaos mah amal geuneung ngaos mah. Terus wangkit surah An-Nisa dina ayat 110 lungsur ka alam dunia aya raja iblis ngajerit naratan langit ngoceak naratan jagat. Wangkit naon cenah? Surah An-Nisa ayat 110 diturunkeun kadun iblis ngajerit maratan ngoceak maratan tak kitu atuh sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Wangkit surah An-Nisa ayat 110 dilungsurkeun raja iblis ngajerit pisan dugi kasadaya setan nepangan anjuna hayang naroskeun aya naon raja meuli ngajerit tarik pisan. Ini nampaknya supaya komunikatif saya harus diturun ke bawah. Syarat ngaji itu pertama jenengan kabeh yang hadir mesti farroh. Mesti apa? Ngaji itu nggak boleh dengar pengajian manyun. Yuk ajengan dengar bacot naon juga. Nggak boleh. Ngaji itu mesti farrah, mesti naon juga. Mesti bastu, mesti farrah, mesti bahagia, mesti kindness, mesti happiness, mesti awareness. Supaya ngaji jadi ilmu man, ulah bari main. Nggak boleh. Wong Pak Bupati saja senyum-senyum nanti nambahin amplop katanya. Masya Allah. Syarat kahiji ngaos teh kedah baha barang syarat kadua. Syarat kadua nu ngaos jeung nu ngupingkeun kedah ada caket kateranganana dina hadis arba'in ulah pajauh-jauh makruh bloon tekengi tepi-tepi kedah caket sarang syarat katilu upami nguping penjelasan urang tos apal kudu kaya-kaya kakarak ngadenge karena eta penjelasan bakating hormat karena ilmu komo anjunganna kasih tuh. Saya nggak mau ngaji sampai itu penuh kebencian, penuh hasud, penuh sesuatu yang kurang baik. Bangunlah ruang pengajian dengan kasih sayang, bangunlah ruang pengajian dengan kegembiraan. Amin ya rabbal. Nah begitu ngaji itu sampean nggak boleh bergedes, nggak boleh sampean mangkal, tapi ngaji itu mesti ceria, bergembira riang dalam pengaji. Insya apalagi mengenang juga sekaligus Agustusan yang ke-76 hari kemerdekaan tanah air ku tidak kulupakan dan terkenang di dalam tiku beda sentari biar pergi lupa dari rek nawe tanah cintai engkau dari saan di habib itu alhamdulillah.
Kenapa iblis datang ketika Al-Surah An-Nisa ayat 110 teriak kenceng? 110 surah An-Nisa. Engke kuih ka bumi tingali dina Quran. Haos ayatna. Insya Allah. Arafal teh heueuh. Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsan wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfiruna Allah thumma yastaghfiruna Allah yajidillah tawwabar rahima. Ngenaheun teu? Saya masih ingat Pak Bupati, ketika almarhum sanad guru saya tersambung ke Mama Ishaq Farid Cintawana bin Apa Kiai Haji Toha. Mama Ishaq Farid pernah belajar ke bapaknya langsung. Beliau kemudian belajar ke Syekh Sanusi Gunung Puyuh. Syekh Sanusi belajar dari Syekh Ahmad Syatibi Gentur. Syekh Ahmad Syatibi belajar dari Syekh Ahmad Sujai Kudang. Syekh Ahmad Sujai Kudang belajar dari Syekh Ahmad San Mustafa. Belajar juga ke Syekh Ahmad Sobari. Syekh Ahmad Sobari murid daripada Syekh Khalil Bangkalan Madura. Syekh Khalil murid Syekh Mahmud Tremas Pacitan. Berguru juga kepada Syekh Nawawi Banten. Berguru juga kepada Said Zaini Dahlan. Dan tersambung ke Syekh Abu Bakar Satu, tersambung ke Imam Syafi'i. Alhamdulillah. Baheula Pak Bupati aya ajengan alumni Cintawana sok pidato jika simkuring hahaleuangan. Pidato sok haha maklum pidato panyo kudu aya ngahaleuangnya. Maknya aya pidato para hadirin sadayana urang teh kedah ibadah mun teu bubar manten jelema. Da ibu-ibu ge cenghar pada ninjo aing ngomong ngalus kaset jeung ngomong na teu dikaseulin ngomong careng hareuh. Ngaku jujur heueuh. Jawab heueuh. Tak kitu heueuh we. Jadi Pak Bupati pada saat dilaporkan kepada Syekhuna Al-Mukarram, perlu diketahui Mama Ishaq Farid menghafal 3 bahasa. Beliau adalah orang yang maniak membaca. Upami aya koran majalah jatuh pun dia baca, dia telaah. Beliau pernah kuliah di UGM meski tidak selesai, keburu ditarik untuk mukim di Cintawana. Menikah pada usia 47 tahun karena beliau khusyuk mengaji. Dilaporkan ke almarhum Cintawana, Akang itu aya alumni sepuh sok kahaliangan panggung. Apa jawab almarhum Cintawana? Keun dajal mate sok aya nu cager ku mantri, aya nu ku dokter umum, aya ku dokter spesialis. Mubalik itu kelas mantri, Ki Ansori bagian dokter umum, Cintawana Cipasung Sukahideng Pak Ii itu bagian dokter spesialis. Moal akur ilmuna antara mantri, dokter dan dokter spesialis. Mantri walaupun digemari orang tidak boleh takabur depan dokter. Wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsan. Barang Bismillahirrahmanirrahim. Dina surat An-Nisa ayat 110 Allah nguningakeun makhumna umat Nabi Muhammad mah 88% diskon. Umat diskon. Umat naon cenah Pak? Diskon. Hebatnya umat Muhammad itu. Bayangkan kalau orang Bani Israel, mereka mau taubat harus bunuh diri di tempat gelap. Bayangkan Bani Israel, bagaimana hukuman kepada mereka, bagaimana beratnya menjalankan syariat kenabian pada waktu itu. Umat Nabi Muhammad diskon santai. Umat Nabi Muhammad Mbak Ibu sapeting Lailatul Qadar sarua jeung 1000 bulan. Leres. Teu mampu haji cukup ku berjamaah bapak-bapak di masjid 40 poe 40 penting teu katinggalan teu masbok ganjaranna ibadah haji geus meunang diskon deui wae. Kamari Idul Kurban, Idul Adha, meureun ceun teu?
nyaho aing ge mau orang dia mah kurbanna tes ieu bae tusuk sate jeung areng sebab menang gantingan ti batur barang. Bismillahirrahmanirrahim. Diskon buat umat Nabi Muhammad kalau tidak mampu, betul-betul fakir, tidak sanggup beli kambing atau sapi untuk 7 orang, Imam Ibnu Hajar memerintahkan taklid kepada kaul Ibnu Abbas keur nu teu gableg mah kurban jeung akekah, teu gableg domba, teu kabeli sapi, cukup walau min dujajatin au aujin mencit ayam jago jeung entong. Jelas naskahnya ibaratnya. Naon maksudna umat Nabi diberi peluang untuk berkorban, tidak mampu sapi, tidak mampu kambing, ekah dan kurban, sembelih ayam jago, ayam jago soang pencit. Menang ganjaran seperti jalma nu kurban nu mampu. Kitu teh lamun teu gab. Ulah ieu mah teu gablek ngadaguan gantingan ti batur wae, teu dilatih berkorban. Engke ka surgana ge tusuk satena jeung areng. Contoh. Subhanallah. Ibu bareng Bismillahirrahmanirrahim. Urang Bani Israel ngalanggar poe Sabtu ngurek nguseup ngagogo lauk ngabedahkeun lauk dikutuk ku Allah jadi monyet jadi bagong. Umat Nabi maling lauk nu batur teu dikutuk jadi sero. Bayangkeun umat Nabi Muhammad luar biasa, jangan main-main. Bahkan secara aqaid, secara ilmu usul, menurut teologi, asal orang itu mati bahwa la ilaha illallah, sanajan bobolokot ku dosa, sanajan tara salat di dunia, asal ulah musyrik ulah murtad kasur. Kamana cenah? Ke surga. Jadi jangan membuat berat kepada umat Muhammad. Asal mawalah ilaha dakhalal jannah, walaupun berlumur dosa dan maksiat ngan wayahna diseuseut heula di neraka. Bonus tambahan wayahna. Bahkan kongang wae umat Nabi teu meunang siksa di barjah, bahkan kongang wae umat Nabi diringankeun siksana di alam barjah sabab gawe alus keluarga anu hirupna imma ku fidyah, imma ku salat unsi, wa imma ku taqwa sugro, wa imma ku taqah kubro. Insya geus simpulkeun umat Nabi mah dibere ruang kesempatan ku Allah sanajan dosa asal daik tobat memenuhi syarat tobat abu surga menang pangampura Allah. Iblis pusingeun kahayang iblis mah umat Nabi teh ulah tarobat ulah nyahoeun gawe salah supaya saumur-umur cilaka. Kahayang iblis mah masjid teh tutup, haji teh pere, sakola teh teu abus. Kahayang iblis, kahayang sa cenah. Lo bagaimana pamitah konsekuensinya? Lihat buku sejarah Sirah Halabiyah, Sirah Nabawiyah tahun ke-6 dan tahun ke-5 Hijriah. Ku sebab iblis nak keur kawasa di alam dunia. Simpulkan umat Nabi dibeli peluang untuk bertobat. Bahkan dalam Sahih Bukhari orang sudah membunuh 99 memeh tobat paeh di jalan. Malaikat parbut cek malaikat bagian siksa bagian dewe
Cek malaikat rahmat bagian dewek. Jibril turun jadi wasit. Cek Jibril ukur. Begitu diukur orang yang penuh dosa lebih dekat ke tempat tobatnya, maka dia menjadi ahli tobat. Subhanallah. Sebesar apapun dosamu, membumbung langit dipenuhi oleh dosa dan kesalahan, tidak boleh memutuskan rahmat dan pengampunan Allah, sebab pengampunan Allah tidak terbatas. Ngan lain ngenteng-ngenteng karena doa. Ahatos. Iblis pusingan, naon cenah? Umat Nabi Muhammad isi taroba kahayang iblis mah jelema teh mun salah saineng-ineng salah, mun cilaka saineng-ineng cilaka, ulah dijahit, ulah ditulungan, ulah dibejaan, eta mah kahayang iblis. Lamun Pak Bupati lepat teu digeuingan ku DPR iblis. Lamun DPR sebagai eksekutif secara pribadi berbuat sesuatu yang kurang baik, Bupati tidak memberikan peringatan kepada DPR, warning, konsultasi atau obrolan-obrolan yang baik kepada mereka, maka Bupati menjadi sekutu iblis. Betul? Sarua MUID. Tapi salah, DPR salah, anggaran ke pesantren lebih. Ibarat jujur, anggaran ke buku. Pemalitan sokin hibah mah manipulasi kosi burung cicing wae MUI teh ajengan ke cicing wae teu ngawartosan ka bupati, teu ngawartosan ka DPR. DPR jangan bermain nomenklatur, jangan bermain-main dengan aspirasi, jangan bermain-main wahai pejabat dengan kekuasaanmu, sebab bahaya dunia akhirat. Berarti lamun ulama kitu eta ulama akhirat, lamun ngajenong wae ulama iblis. Barang iblis ngajari, setan-setan bawahanana datang ke istana iblis nyararita perwakilan setan naroskeun raja iblis mahadi absarafatu allati abja'atna aya naon meunang ngagorowo tarik pisan ngagetkeun. Dijawab ku iblis, aing pusing rupat lieur umat Muhammad bisi salamat sebab dibere ku Allah kesempatan tobat. Aing mah hayang umat Muhammad teh pasea we saumur-umur, yo mumusuhan we saumur-umur. Tos ibu barang cek iblis teangan carana agar umat Muhammad cilaka seumur hidup. Iblis memberi cara. Kata iblis, uzayyinu lahumu al-bid'ata wa yattafidunaha dinan. Papaesan umat Muhammad kugawe bid'ah. Bid'ah kabagi dua, aya bid'ah syar'iyah, syar'iyah kabagi dua, dina ibadah jeung akidah. Aya bid'ah bangsa lugawi kabagi lima, anu sesatna bid'ah dina ibadah. Contohna sholat subuh ditambahan 8 rakaat, sholat mayun karena ambulan, padah mayitna di jero ambulan, eta sesat. Jalma sholat mayit make ruku, eta teh sesat na ibadah. Hari dina akidah anu bahaya 72 golongan di luar, 7 di luar ahli sunnah wal jamaah. Urang mah lebih kapae sunnah wal jamaah pertahankeun jalal watan jalal watan jalal watan hubul watan mutarik minal iman
Eta salah satu penjaga benteng ahli sunnah wal. Amin ya robbal. Terakhir bareng bismillahirrahmanirrahim. Sabab geus beurang tadi geus adan ngajam dina hate abdi bade sholat dhuhur dina waktosna urang teraskeun deui ngaji 3 menit deui terakhir nya kupingkeun kosok nonton film India kosok Shahrukh Khan, Salman Khan, Amitabh Bachchan, Sanjay Dutt, Wawan Dutt, Ujang Dutt bareng film India jagoan dijieun ku sutradara bedas nu tarik mimiti main digebukan dihinakeun teu diopenan dianggap lemet bahkan dibuik tapi sutradara di mana-mana jagoan mah sok menang jagoan film menangna rek kana tungtungna walokan awalna perih heula homo mun geus dijieun sisipa ya Rabbi bil barangkali mengapa waghfir lana ya Insyaallah hari Rebo besok saya di alumnian Kiai Anwar Nasihin akan memberikan tausiah nu caket mangga diantos di dieu mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.